Jalan-jalan ke Pangandaran mah jangan lupa naik kuda tunggang. Lokasinya di pantai barat Pangandaran. Bayarna kurang 50.000, jauhna di pos 4 nepi ka 3. Lumayan jauh jeung cangkeul. Mun naik kuda tunggang cocokna pas keur isuk-isuk, soalna cahaya matahari support pisan. Jeung enakeun bari nguyan. Landscape pemandangan pantai barat kaciri indah pisan. Komo deui bari jalanna di pesisir pantai. Oh iya, bisa oge fotoan atau ngevlog pas ke jalan-jalan naik kuda di pesisir pantai. Mun geus naik kuda enakna naon ya? Jigana jajan pecel mantep ya. Saksikan di part selanjutnya ya.